Ih, sudah datang motor teh. Nggak bisa namanya. Wah, juga nomor itu tuh dulu motor-motor nama. Itu ada motor kan? Oh, mohon. Iya, motornya. Mohon. Tadi tuh kenal tuh kenu lega bisa aya mobil. Masuk. Tuh. Nah, kasih situ. Tah, iya motor namanya. Geus lah. Sok di duitan kurang 1 juta ieu mah. Mau pri ongkir wae 12. Moal lah. Geus wae 1 juta, heeh. Benar mau pri ongkir ya. Moal. Yakin dia mau 12 wae jeung pri ongkir. Moal lah. Geus 1 juta we. 1 juta wong tepkeun eta nama. Oh, gitu. Dilatunya 1 jutanya. Nomorna we. Mau pri ongkirnya. Moal. Sok atuh. Ditepkeun mah. Deuh. Wayahna heula nya DP 300. Siap. Tah, ayeuna wong tepkeun nomorna. Ya. Eta nomorna. Tah ieu nomorna. Oh, heeh, geus. Tah, geus tadinya. Tah, asup. Aya. Nuhunnya. Heeh. Siap. Nuhunnya. Nyanggakeun atuh nya. Nampi Artosna, nampi barangna nya. Ya, sing awet. Siap. Duh, aing itu bingung mawana anak kumaha ieu mawana urang. Geraku motor eta ditinggalkeun aing nya. Aing. Udah gitu we jalmana lah nu bogana. Yang ku aing nu bogana. Ya, mana balik dia tadi? Kenapa? Bingung mawana motor. Kan tadi ge ditawaran. Pri ongkir moal. Aja akal ke ongkir. Yuk kan tadi tuh balik deh ngawakeun. Kunaha mong? Mun 500 daek nganterkeun. 500. Kan tadi mah 12 teh jeung pri ongkir. Heeh. Lantaran bung. Enggak 1 juta. Sok lah 500 mah diantarkeun. Yuk. Heuh, lah naik. Dealnya. Heeh, yuk. naik. Sok turun. Sok. Dealnya 500. Deal 500 lah. Oke, siap. Kurang daripada narik motor eueuh geus we Atuh, ditepkeun deui. Siap. Sok. Yo. Tah, geus. Jadinya. Oke, siap. Kira-kira ulah ka ini. Kumaha? Aing asa jadi bieur ieu teh euy. Kapan didinya teh tadi teh dikeun ka urang ke setidaknya. Lamun make pri ongkir jadi 12. Agar urang jadi nambahan 500 kumaha aing jadi lieur ieu. Apa dari tadi tawaran? 12 pri ongkir. Jadi diantarkeun. Heeh. Kolot embung hayang 1 juta. Heeh, hayang 1 juta. Heeh, urang berarti mah. kan tadi antarkeun ku abi motorna. Ih, heueuh ka hardin napa kumaha urang jadi nambahan 500. Ayeuna motor hayang diantarkeun, Bung. Ya hayang Heeh, 500 mayar. aing jadi lieur. Mun tadi mah 12 pri ongkir, aman. Duh, aing mun tadi teh nyaho kitu mah geus jeung pri ongkir naik 1.200.000. Aing mah kalah rugi. Aduh, goblok. Jang, kunaon Jang? Bensin. Tuh di pali ditu, bade meser bensin mah di pom. Imuhun ai poma terang eta oge. Ngan teu aya kangge meserna. Duh, bingung, wih jauh kene. Meser atuh jok abi lot. Bade. Kangge meser bensin. Mana jokna? Iya tah. Ari didinya kumaha engke? Bae lah, asal bisa balik. 50 we nya. Jeung bensin Sawe. ah embung 50. Ari teh dibeli karunya ieu teh dibeli aing duitna pas-pasan. Aing ah. Ya, Tah, nyerenkeun. Nuhun nya. sok. Nuhun. Nah aing jeung naon meuli joknya.
Duh. Aing nanaon nanting melijo. Aduh, aki-aki lu basan gaya datu era kuhuis. Ya, aki-aki aing mawa motor pakai helm. Bisi bujrang tah babatok. Nu dirasa si budak aing jujug ngamuk teu puguh-puguh. Ih, jalma teh gelo sugan. Hah? Hah? Aing Mang Dayat. Ah bohong aing ngomong jeung aki-aki. Goblok aja agak Ih, Mang Dayat kupingkeun. Pambinya anak motor ngangge helm. Apal helm teh nu kieu helm. Supados bilih ragrag kira motor Mang Dayat supados aman ieu babatok. Sing era aku kuhuis teh. Ah anjing. Ampun teuing age-age petot ya. Aing teh eueuh helmna aya ge butut. Tapi aki-aki udahnya masihan watos nyanak motor teh ngangge helm SIM jaket capano eta teh keamanan aki-aki ieu mah aki-aki teh ya sing eling era tak kuis Aing diceramahan wae. Ayo wae teh. Aduh, aing dulu kan. lobok aing tah karaos tah aki-aki mamam tah aing kopi aing ngaguli teuing tah Goblok udah tulungan aing kehead. Naik kemana, Mang Dayat? Ngusap aing budak leutik. Milu mana? Aki-aki ngusip wae, agak berhutang lauk di situ. Kumaha aing we bebas aing budak leutik. Jangan pengen ke budak letik, Paman. Aku sudah buluan. Lain bebas-bebas, rujit aing neulana. Karena tukang ngusip mah malah maju-maju. Nasi yang ngogok budak leutik. Bapak, nasi teh ku aing.